Yenu didawuhkan ku Imam Busiri radhiyallahu ta'ala anhu dina qasidah murdahna. Wa kulluhum mir rasulillahi multamisun gharfan minal bahri au rasfan minad diyami maulaya salli wa sallim daiman abada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala jami'i ni'amihi allati la tuhsa wa minanihi allati la tustaqsa wa ajalluha wa akramuha wa a'zamuha wa afdaluha wa a'laha wa aghlaha wa ajmaluha wa ahlaha wa atharuha wa azkaha wa atyabuha wa a'taruha wa anwaruha wa akmaluha wa aqdamuha wujudu sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. وَقَالَ تَعَالَى لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. وقال تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى
wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa qala ta'ala قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat, para jamaah anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimulyakeunana, anu kalintang didoakeunana, anu kalintang diharepkeun pisan doana, wabil khusus para kasepuhan, para ulama, para ustaz, para muallimi, para da'i, para muballighin, wabil khusus guru urang sadayana anu ngagegeh ieu pasantren Hidayatul Ikhwan pangarsana Kyai Haji Ubari hafizahullahu taala waraa wa mata'anallah bituli hayati sinareng keluarga besar anjeunanana oge sadaya para santri sadaya para ahli majelis ta'lim, ahli majlis zikir, oge ahli masjid, oge para tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan daerah, tokoh kepemudaan, anu sadayana kalintang kupribados dihormatina, dicintaina. Alhamdulillah, pribados bingah, oge urang sadayana tangtos kedah syukur sadayana ku ayana urang ku Allah dihadirkeun dina ieu gempangan elmuna dina ieu gempangan zikir kamantenanana zikir kanujankeun kakasihna yakni nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, urang ngariung dina majlis syukur ka Allah Ta'ala atas sugrining nikmatna anu ku Allah dianugerahkeun sadayana. Terutami nikmat anu pangtohaga tohagana yakni diciptakeunana, dilahirkeunana, diutusna urang sadaya kakasih Allah nupang diagungkeunana ku Allah utusan Allah anupang diistimewakeunana ku Allah anu didamel sebagai pembuka kenabian kerasulan sareng penutup kenabian kerasulan anu ku Allah didamel sebagai rahmat kasadaya ciptaanana sehingga teu aya satupun ciptaan Allah di alam semesta anu teu kabagian rahmat mantenanana nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu mana ku Allah diagungkeun sagala suatuna diunggulkeun sagala suatuna diistimewakeun, disucikeun, diwangikeun segala suatuna. Oge ku Allah Ta'ala disampurnakeun segala suatuna, diindahkeun, digindingkeun segala suatuna. Di awal penciptaanana anu mangrupikeun cahaya anu kalintang diagungkeunana ku Allah, dicintaina ku Allah. Anu pangpayuna diciptakeun satu acan sadaya ciptaan Allah nusanesna diciptakeun
maka nupang payuna diciptakeun adalah cahaya Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka makhluk anu pangpayuna diwujudkeun ku Allah di alamul wujud, di alam keberadaan makhluk anu kawitna anu aya teh mung Allah wungkul. Lajeng Allah subhanahu wa ta'ala ngadamel cahaya Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka nu aya janten duaan. Hiji ayana Allah, aya anu hakiki. Kadua ayana makhluk pertama, yakni cahaya Nabi urang sadayana Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu ayana aya majazi. Maka teu aya makhluk anu pangpayuna ma'rifat ka Allah, kenal ka Allah, cinta ka Allah, ngagungkeun ka Allah, sumujud ka Allah angin Nabi urang sadaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Teu aya makhluk anu nampi limpahan sagala kasayan Allah, limpahan cintana Allah, ridona Allah, pangampurana Allah. Oge limpahan keberkahan ti Allah, welas asih Allah. Oge warna-warni paparin Allah, elmuna Allah. Angin Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aya makhluk anu pangpayuna komunikasi sareng Allah, angin Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dawuhan Allah dina Quran, liyaghfira lakallah ma taqaddama, liyaghfira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Bahwa Nabi urang diampuni sadaya kalepatan kaluputanana mun aya. Itu pibasaeunana. Sadayana kalepatan kaluputan anu tipayun sareng nu tipengker. Kumaha nu tipayun tuh dugi ka mana batasan nu dipayun teh? Dugi ka awal penciptaan mantenanana. Tiwit mentena diciptakeun ku Allah sebagai cahaya, parantos dihamparan ku Allah ku pangampura Allah, dugi ka teu aya batasna. Wa mata akhir naon ai hartosna wa mata akhir, dugi ka teu aya batasna. Nabi urang sadaya mah makhluk anu ku Allah tiwit diciptakeun, dugi ka teu aya batasanana, tos dihamparan ku pangampurana Allah jalla jalaluhu wahda ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Ieu cahaya anu ku Allah taala didamel pangpayuna, lajeng ku Allah subhanahu wa taala ieu cahaya didamel wasilah anu pangpayun-payuna. Naon wasilah teh? Cukang lantaran. Cukang lantaran pikeun naon? Cukang lantaran pikeun keberadaan sadaya ciptaan Allah anu sabadana dugi ka teu aya batasna. Lajeng cukang lantaran teh cukang lantaran sagala kasayan
anu sumping ti Allah subhanahu wa ta'ala, termasuk walas asih Allah kasadaya ciptaan Allah, anu sabadana nuku Allah didamel cukang lantaran adalah cahaya nabi urang anu pangpayuna didamel ku Allah, yakni cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagala kasayang termasuk sadaya pangkat, sadaya darajat, dugika pangkat nu pangluhur-luhurna, pangkat kanabian, pangkat karasulan, pangkat malaikat sadayana, oge kaelmuan, sadaya ilmu para nabi, ilmu para rasul, ilmu para malaikat sadayana, sadayana cahaya, sadaya asrar ilahiyah, rahasia kapangeranan, sadayana rahasia ciptaan Allah, rahasia makhluk, sadayana nu didamel wasilahna adalah cahaya nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moal aya satupun nabi nuku Allah diangkat janten nabi, moal aya satupun rasul nuku Allah diangkat janten rasul, sareng pantak pangkat-pangkatna, sareng sadaya darajatna, maqam-maqamna, kaluhunganna, kaelmuanna angin lahir tina cahaya nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mawi Imam Busiri radhiyallahu ta'ala anhu dadauh dina qasidah burdahna. Mentenana dadauh kumaha dina qasidah burdah. Wa kullu ayin atar ruslul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihimi. Wa kullu ayin sakabih ayat-ayat Allah. Atar ruslul kiramu biha anu disumpingkeun ku sadayana para rasulna Allah, tiwit Nabi Adam alaihi salatu wassalam dugi ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam, ka umatna masing-masing. Fa innamat tasalat min nurhi de aya sanes eta teh adalah sambungan cahaya tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu disorotkeun ka marantenanana para rasulna Allah. Sehingga para ulama ngadawuhkeun posisi na para rasul, para nabi nu tipayun sadayana adalah sebagai naib, sebagai wakil nabi urang sadayana anu tipayun ku Allah digelar ka umat supados nyampaikeun sebahagian tina ilmu na junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebahagian tina cahaya na tina asrorna, tina kasayanana, tina rahmatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka umatna masing-masing. Anu mana sumberna ku Allah Ta'ala dipengkerkeun sumpingna ka alam dunya. Sumberna ya, siga urang kasumpingan presiden tahun 2018. Gen? Tapi papendak sareng Pak RT, Pak RW, Pak Lurah mah tiba heula ge da sok pangi. Ari Pak RT, Pak RW teh ieu teh ngajalankeun tugas saha? Tugas Pak Presiden. Iya kan? Jadi sadayana rakyat teh taat ka Pak RT, ka Pak RW, ka Pak Lurah teh saleresna mah taat ka saha? Ka Presiden. Aturan-aturan dilontar anu dilontarkeun ku Pak RT, Pak RW, Pak Lurah eta teh aturan ti saha? Ti Presiden. Tiga, presiden atau sumping tiba heula acan.
Tahun 2018 sumping presidenna. Yeah. Tak para rasul anu tipayun teh. Tak ibarat petugas-petugas Nabi urang sadayana anu sina tipayun berinteraksi sareng bangsa jalma, sareng ahli bumi. Anu mana ieu rajana ya, presidenna ku Allah Subhanahu wa taala ngahaja disumpingkeun di akhir ku Allah taala. Sadayana kabagian, cahayana pa presiden, sadayana kabagian, asrorna pa presiden, sadayana ugi. Walaupun terakhir patepangna sareng para presiden, jalma anu awal mah teu kantos tepang sareng pa presiden, tepangna teh sareng PRT, PRW, palurah we, tiba heula oge. Tos para rupus. Beh dieu, gitu kan? 2018 Pak Presiden sumping. Kakak sokana. Nah, jadi nu pendak sareng presiden saha nu aya di masa eta. Kan? Ari cahayana Pak Presiden aturanana tos aya ti memehna kene atos. Kan? Tos digelar. Welas asihna sadayana tos digelar sadayana. Pada kabagian di tiap masa oge walaupun tetepang sareng Pak Presiden langsung. Kan? Dengan masyarakat anu langsung tepang sareng Pak Presiden ieu kengeng maziyah, kengeng keunggulan. Anu lebih tibatan keunggulan anu hanya nampi cahaya asror Pak Presidenna wungkul. Kan? Tapi teu pernah tepang, teu pernah aya di masa Pak Presiden sumping sareng sabadana. Ieu mah khusus kaistimewaan pikeun masyarakat anu tepang sareng Pak Presiden oge sabadana. Anu langsung diheuyeukna ku Pak Presiden, gitu kan? Nah, ieu kedudukan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadayana umat para rasul anu tipayun teh sadayana oge kabagian cahaya Nabi urang. Sehingga Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani mantena adalah salah sawios ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah anu moyan kaelmuanana di alam dunya ieu. Imam Yusuf salah sawiosna guruna mama yang rende yang Ahmad Zakaria ya. Sapertos Imam Ahmad Zaini Dahlan anu nyarahan jurumiah eta salah sawios guruna mama yang rende nu meuwi amarende mah upami meser kitab jurumiah saurupun bapak baheula teh dua rakiteun munding jang sarakite berdua atau munding teh dua rakiteun munding teh bro we, kaget tukang kitab teh mun dibeli ya jeung toko-tokona ge cukup tah seur anu gaduh toko ama cenah ieu teh artos teh seueur-seueur teuing ya coko teh kusia saurna teh kitu nyariosna teh coko teh kusia aing mah leundeuk meuli kitab tapi aing mah rek ngahargaan guru si Ahmad Zaini Dahlan teh guru kami sana teh ya. Benghar ngadadak eta tukang toko kitab di piwarang di canak artosna. Masya Allah ngagungkeun mu jadi guru teh siga kitu. Ya. Teh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani anu kalintang seueur pisan karanganana di antawisna Abdullah Shalawat. Anjeunna dadawuh dina sapalih kitab anjeunanana bahwa sabenerna mah sadaya para nabi, para rasul nu tipayun sareng umatna masing-masing oge adalah umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nu disampaikeun ku marantenanana ka umatna masing-masing adalah eta percikan tina elmuna Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, cahaya anu dugi ka umatna masing-masing adalah bagian tina cahaya na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Welas asih anu digelar kasadayana umatna masing-masing adalah bagian tina welas asih na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena makna rahmatan lil alamin, jadi rahmat kasakabeh alam semesta, kabeh makhluk nu awal kabagian rahmat Nabi urang, hingga para nabina kabagian rahmatna, hingga umatna kabagian rahmatna sadayana. Makna bil mukminina raufur rahim, Nabi urang teh banget welas asih kasakabeh mukminin. Mukminin teh sanes umat anu sumpingna akhir sanes, tapi mukminin hatta para nabi para rasulna ge mukminin, para malaikatna ge mukminin, gitu kan. Umat para rasul masing-masing nu tipayun nu iman sadayana masuk kana kalimat mukminin, eta kabagian welas asihna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka sadayana lebet kana hukum umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numatak engke yaumul qiyamah moal aya hiji nabi pun hiji rasul pun plus sareng umatna masing-masing nu beriman, angin bakal kumpul di hadapan bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga yaumul qiyamah. Salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Ya. Cahaya ilmu anu sumping ti Nabi urang sallallahu alaihi wasallam ka para rasul nu tipayu sadayana parantos dibagi-bagi. Nabi Adam sekian, Nabi Idris sekian, Nabi Nuh sekian, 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 sekian. Gen? Di mana eta sumpingna? Sumberna ti Nabi urang sadaya. Sumberna ti Nabi urang sadayana. Numawi Nabi urang sadayana kumargi ieu mah sumberna, moal aya nu bisa ngukur. Moal aya nu uningga kana batasanana, teu aya batasanana. Dina kaunggulanana, teu aya dina batasanana. Benten sareng para nabi, para rasul nu tibayun, hukuh batasanana ieu mah di dieu, ieu mah di dieu, ieu mah di dieu, tapi nabi urang sadayana moal tiasa diteuleuman dasarna, moal tiasa kapangih teu batasanana moal. Ieu nu didawuhkeun ku Imam Busiri radhiyallahu ta'ala anhu dina qasidah murdahna. Wa kulluhum mir rasulillahi multamisun gharfan minal bahri au rashfan minad diyami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wa kulluhum sareng sadayana para rasul sadaya para nabina Allah nutipayu mir rasulillah sallallahu alaihi wasallam multamisun sadayana pada ukur sacolek ewang kabagian ti junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gharfan minal bahri ibarat ukur sasiuk panangan tina lautan nu teu katingali tungtungna teu kapanggih dasarna. Ukur ibarat sa siuk panangan ewang Nabi Adam sasiuk, Nabi Idris sasiuk, Nabi Nuh, Nabi sadayana sasiuk ewang. Puguh takaranana gharfan minal bahri aw rasfan minad diami atawa ukur sa isep tina tetesan cai hujan anu eueuh eureuna. Nya badag hujana nya eueuh urun eureuna, bahasa Arab mah disebutna teh teu hujan diami, kan. Nah, ukur saisep sakitu ewang Nabi Adam, Nabi Idris, ukur saisep. Masya Allah. Tina naon tina cai hujan nu eueuh eureuna, saha cai hujan nu eueuh eureuna teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masya Allah. Lemawi di mana urang muji Nabi urang dawuhan Imam Busiri radhiyallahu taala anhu. Naon cenah? Di mana
perintah anjeunna muji na teh da'amadda'athun nasara fi nabiyyihim fahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi da'amadda'athun nasara kumaneh tong direret urang karesten muji-muji kana bisa nepi ka nganggap pangeran segala rupa tong direret keneh hanca itu eta mah. Tapi maneh cenah kudu bener-bener, kudu bener-bener maneh dina muji nabi maneh. Sing sanyana muji nabi maneh, saengangna muji nabi maneh, sakarep maneh dina muji ka nabi maneh. Naon sababna? Fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun fayu'riba anhu natikun bifami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi fa inna fadla rasulillah karena sanyana keunggulanana rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, laisa lahu had. Teu aya batasanana. Teu aya batasanana. Ingat. Teu aya batasanana. Sehingga pangkat junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu liren-liren teras ku Allah ditaikeun-ditaikeun hatta sabada junjungan parantos aya di surga. Pangkatna masih teras ditaikeun ila ma la nihayata lahu sampai teu aya batasanana. Bade kumaha kapendak batasanana siga kitu, kan? Maka sing saengangna anjeun, sing saenya-nyana anjeun dina muji nabi anjeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah. Allah, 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 Allah. Ia keagungan Nabi urang sadaya Sayyiduna wa maulana Muhammad salam, ia cahaya anu pang payuna didamel ku Allah, anu ku Allah didamel wasilah anu pang pertama na, wasilah anu pang utama na. Anu mana Allah nyiptakeun cahaya Nabi urang nu pertama teu nganggo wasilah, kan? Allah Ta'ala nyiptakeun kawasa tanpa nganggo wasilah. Okay. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiptakeun cahaya Nabi urang teu nganggo wasilah. Lajeng Nabi urang dikersakeun ku Allah didamel wasilah pikeun makhluk Allah anu sabadana anu bade diciptakeun ku Allah. Oge pikeun ngagelar sagala kasayan ti Allah kasadaya makhluk Allah melalui wasilah cahaya Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu disebat Nabi urang teh babun lam yakun babu ghairuh. Nabi urang teh babullah, pintuna Allah, yakni pintu milik Allah. Ingat, Nabi urang teh satu-satuna pintu nu ku Allah diciptakeun. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala bade nyiptakeun sadaya makhluk melalui pintu Nabi urang. Di mana Allah Ta'ala bade maparinan rahmat ka sadaya ciptaanana melalui pintu Nabi urang. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala bade ngada maparinan kasayaan apapun ka makhlukna melalui pintu Nabi urang sallallahu alaihi wasallam. Oge siapapun hamba-hamba Allah anu ku Allah ditampi amalna, ditampi ibadahna sadayana melalui pintu Nabi urang sadayana. Teu aya ibadah makhluk anu langsung ngabelenyeng ka Allah Ta'ala tanpa wasilah Nabi urang, teu aya. Emot. Numawi para nabi, para rasul dina ayat wa idz akhadha Allahu mitsaqan nabiyyin
dijelaskan ku para ahli tafsir bahwa sadaya para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam sareng umatna masing-masing diambil perjanjian ku Allah Ta'ala baheula. Dina sapalih riwayat di alam arwah keneh parantos diambil perjanjian ku Allah, kudu ariman la tu'minun nabihi wa la tansurunna, kabeh kudu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Maka sadayana pada iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Anu mana makna iman ieu? Ku urang sadayana parantos kauninga, teu sah iman lamun tanpa cinta. Teu sah iman lamun tanpa ta'zim, tanpa pengagungan nu sabener-benerna. Hartina perintah Allah ka para rasul mutipayun sareng umatna masing-masing kudu iman ka nabi urang plus kudu cinta nu sabener-benerna, kudu ngagungkeun nu sabener-benerna ka nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walatan surunnah. Sarang perjanjian Allah sarang para nabi para rasul nutipayun aranyen kabeh deui kudu bumela bener-bener toh pati jiwa raga dina melaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal nabi urang na geus acan lahir-lahir acan, yeah. Sadayana parantos iman, sadayana syahadat, sadayana moal aya hiji nabi hiji rasul oge umatna di masa mana bae anu ditampi imana angin syahadat heula ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sarua syahadatna teh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka la ilaha illallah muhammadur rasulullah dipangpang ku Allah dina tiang-tiang karaton Allah, digandengkeun jenengan nabi urang sareng jenengan Allah. Anu mana teu aya satupun nabi, rasul, malaikat, makhluk Allah lainna anu didamel ikon, nu didamel naon eta teh mun urang mah kaligrafi nu menghiasi karaton Allah. Angin hanya dua jenengan, hiji jenengan Allah anu didinya kalimatna la ilaha illallah, kalimat tauhid, lajeng jenengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu didinya kalimatna Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aras mengakui meyakini kana karasulan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sate acan nabina dilahirkeun ka muka bumi. Terpangpang bahwa Muhammad utusan Allah. Parantos diakui ku sadayana, diyakini ku sadaya, malaikat sadaya meyakini kana karasulan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Numawi dina sapalih riwayat hadis diriwayatkeun jaga yaumal kiamah ketika bangkit tina kuburan sadaya mukminin mukminat naon syiarna. Syiarna adalah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Syiarna adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sadaya para nabi para rasul pada ngucapkeun dua kalimat syahadat jaga yaumul qiyamah anu janten syiarna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Ayo kaagungan nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kitu ngersakeunana Allah, rek percaya, rek teu percaya, rek disadari, rek teu disadari. Kitu Allah, kan? Kitu Allah ngersakeunana. Kitu Allah nakdirkeunana. Teu aya satupun makhluk anu ku Allah subhanahu wa taala didamel wasilah paling pertama, paling utama angin nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nabi urang disebat al-fatih lima ughliq. Naon hartosna anu mukakeun sakabeh nu terkunci? Naon nu terkunci? Ayana kabeh makhluk terkunci. Nabi urang heula anu didamel sebagai pembukana. Naon nu terkunci? Digelarna kabeh rahmat Allah, walas asih Allah ka sakabeh makhluk terkunci. Maka sadayana melalui nabi urang sadayana sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon disadaya ka saya nu sumping ti Allah ka sahabae kana naon bae ciptaan Allah sabada cahaya nabi urang terkunci angin melalui cahaya nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatih lima ughliq.
Al-Fatih lima ulit sanes sekedar mukakeun dengan kedudukan kanabian karasulan wungkul sanes sekedar eta Al-Fatih lima ulit hatta wujud kabeh alam semesta ugliqa sadayana oge ku Allah teu diayakeun mawi Allah nganyatakeun ka nabi urang ya Muhammad laulaka laulaka lama khalaqtul aflaka he Muhammad lamun teu aya hidup lamun teu aya hidup kami moal nyiptakeun kabeh makhluk kami nu upluk aplak ieu geura ceuk basa urang mah kitu ya nu upluk aplak ieu sadaya terkunci anu mukakeunana saha nabi urang sadaya sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallu ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi kan maka tina nur anu pang awalna ieu disebar kasayan kasadaya makhluk kan lajeng tidinya Allah nyiptakeun ruh nabi urang sadaya sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam pang payuna ruh nu diciptakeun ku Allah maka Allah ngadamel wasilah kadua sabada nur anu awal ruh nabi urang sadayana anu janten wasilah kadua anu janten ngagelar warna-warni kasayan ti Allah melalui ruh sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng Allah ngadamel jasad nabi urang sadayana sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka Allah subhanahu wa taala ngajantenkeun jasad nabi urang sebagai wasilah anu katilu yeah. Ngagelar sagang warna-warni kasayan kasadaya makhluk melalui jasadna sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng sabada eta Allah subhanahu wa taala ngajantenkeun sifat-sifat nabi urang sallallahu alaihi wasallam kaelmuanana amalna kan katakwaanana akhlak keagunganana sadayana sifat mantenanana dawuh-dawuhna mantenanana kalimat-kalimatna sadayana ku Allah didamel wasilah kasayan ti Allah kasadayana makhlukna Allah kasadaya alam semesta maka Allah ngaisyaratkeun dina Quran wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihi Allah Ta'ala janji mual nyiksa kaum sahabai wa anta fihim bari hidup ayah di tengah-tengah maranehanana wa anta hidup ayah di tengah-tengah maranehanana ya, wujud nabi urang mah kitu jadi benteng tina sagala azabna Allah Jalla Jalaluhu wahda wa makanallahu mu'adzibahum wahum yasafirun. Sareng Allah janji moal nyiksa ka sakabeh kaum wa hum yasafirun di mana eta kaum masih kene istighfar ka Allah Taala ari istighfar teh kalimat thayyibah sakelumit satu titik tina kalimat thayyibah ing emut anu diajarkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istighfar teh qatratun minal bahr. Muhammadun bahrun muhit. Kan? Wa la ilaha illallah qatratun minhu. Wa astaghfirullahal azim qatratun minhu. Kan? Wa subhanallah qatratun minhu. Walhamdulillah qatratun minhu. Allahu akbar qatratun minhu. Bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah lautan anu teu aya tungtungna nu teu aya dasarna kan la ilaha illallah kalimat tauhid tetesan tina eta lautan insyaallah istighfar ieu ge tetesan tina eta lautan Allah mun jelema aya keneh nu istighfar astagfirullahal azim moal turun azab pedah naon pedah aya istighfar ai istighfar ajaran saha ajaranna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh sagemblengna ajaran Nabi lain naon tetesanana Allah
tetesan anak menjaga azab janji Allah itu kan. Sehingga upami Nabi wujud nanti ayah di tengah-tengah orang masih kena ayah istighfar Nabi dirinya, tetesan anak tina kalimat taibah Nabi dirinya, ke azab mual diturunkan ku Allah Ta'ala. Ya janji Allah. Siga kumaha agungna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah urang sadayana dihadirkan ku Allah dina ieu gempangan anu subhanallah. Kan? Anu kacida pinuh ku rahmat, pinuh ku keberkahan. Nu tersambung manah urang emut dan urang rasa urang tersambung ke Allah, tersambung ke junjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang hadir dina majlis syukuran ke Allah. Urang didamel umat Kanjeng Nabi Muhammad. Urang nampi ajaran Kanjeng Nabi Muhammad. Anu mana istighfar wungkul mun ngancik dina letah urang, dina biwir urang, azab Allah mah diturunkan ke urang gara-gara aya naon sekelumit satetes tina kalimatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu muga-muga ieu ganjaranana sing dilimpahkeun ka almarhum guru pangersana guru urang sadayana nyaeta Abuya Abuya Arsudin di Banten rahmatul alaih rahmatan wasi'ah tamah wa radhiyallahu wa radahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid daraini amin ya rabbal alamin. Anu mana ieu teh mangrupikeun haul almarhum almaghfurlah almuqarram sahibul fadilah pangersana Abuya Kiai Arsudin anu ka-20 anu mana mantenna teh numutkeun berita ti guru urang salah sawios murid ti Mbah Mansur. Tu Bagus Mansur. Sareng amarene, amarene teh cenenganna Eyang Ahmad Zakaria. Rene Eyang Muhammad Syarif. Ari Mbah Mansur teh guru Buya, teh guru ieu ka alaman ku Buya, teu kan? Nampi ti anjeunanna itu teh pirang-pirang ilmu keur budak kapungkur di sana kupun bapak itu ari ama Eyang Rene teh masih keneh kulawarga Buya di Cigonewah teh ditu ti Mahmud Buya mah sanes urang Sumedang. Buya mah urang Mahmud, urang Mahmud itu ai ama Rene teh ti Mahmud, ama Rene teh masih keneh sadere keneh sareng ama Eyang Rene teh ngaosna teh ka Eyang Sibaduyut, Eyang Muhammad Zarkasih Cibaduyut guruna para guru. Mama Cibaduyut tuh guruna para guru. Mama Sukaraja guru Mama Sadang murid Mama Cibaduyut, Mama Gentur murid Mama Cibaduyut, Mama Rene ge murid Mama Cibaduyut, ya. Aripun bapak Mama Ajengan Maha Ahmad Toha Mustawi pun bapak teh ngaosna teh di Mama Cibaduyut saguru sareng Mama Rene. Itu nampi pun bapak oge ijazah-ijazah termasuk sadaya doa na Syekh Yusuf bin Ismail Nabhani saur pun bapak ditamplokeun diijazahkeun ka pun bapak tanpa kudu make puasa sadayana ka kami ti ditu ti Syekh Yusuf surna teh kitu kop ijazah deui ka anjeun surna ti sadayana. Jadi dua-dua sadayana Syekh Yusuf eta seluruhna gitu mualafatna sareng doa-doana ditamplokeun ka pun bapak. Alhamdulillah ribados kabagian ya kalangkungan pun bapak janten saguru saelmu gitu ya kan Abuya almarhum murid amarene kata atuh dah ribados oge ti pun bapak oge ti amarene ti amayang si Baduyut gitu nya atuh Mah Mansur alhamdulillah kazamanan ku ribados nampi mang pirang-pirang malihan. Alhamdulillah ludahna kantos kateleg ku pribadosna diteleg gue da di piwarang ku pun bapak. Mbah Mansur teh skripasihan jeruk dicepang nyanakeun ku pun bapak teh pribados sok dilalahun dina ieu teh dina ebog bari sila teh bari ngadongeng teh nyarioskeun amarene ama si Baduyut Mbah Mansur teh pribados dilalahun jadi terang dongeng amarene ama si Baduyut dongeng itu dongeng ieu teh ti Mbah Mansur langsung dilalahun keur budak teh. Kajeng dipangmesekeun jeruk ku pun bapa.
tuh di kenyot-kenyot di lebet teh tos di kenyot-kenyot di wawalkan ke pribados gitu seorang apun bapak teh kita cena dah seorang teh gitu seorang bapak teh ke pribados ke budak gitu gayem ku pribados teh sisa anak teh pangkosek kendai kupun bapak ya gitu lebet kendai alhamdulillah ya alhamdulillah katampi ludah nak Bah Mansur alhamdulillah barokah tibantenana alhamdulillah ayeuna ditepangkeun pribados sareng salah sawios ya masih keneh aya runayan kaelmuan ti karuhun pribados keneh ti ditu ya alhamdulillah dina ieu saat pribados nu tiasa ka dieu muga-muga we urang sadayana singkat kelek kasangke ku karuhun-karuhun urang sadayana ku guru-guru urang sadayana agungkeun guru ya sabab guru teh jalan keur nepi ka rasul keur nepi ka Allah moal nepi urang ka rasul mun teu lewat guru moal nepi putus sejeung guru ngajeprong teh jeung pangeran jajang ulasan nepi urang katalar Quran katalar hadis ngajeprong jeung rasul oge ngajeprong teu bisa di mana urang malam di mana urang hayang tepang sareng jungjunan alam sallallahu alaihi wasallam urang teh wayahna kedah tawasul kalayan guru urang ya kan tawasul kalayan guru urang seteng selawat urang tapi make tawasul melalui guru urang insyaallah urang tiasa tepang sareng jungjunan teu kitu majang dilewatan ku urang teh langsung moal bisa wal bisa moga-moga urang sadayana sing kengeng barokah para guru karomahna para guru ieu pasantren sing wuwuh keberkahanana ieu pasantren sing wuwuh kasayanana naik darajatna sadayana santri anu ngaos di dieu mustami sadayana anu micintana anu ngiring ngadukung kana perjuangan pangeresana Kiai di dieu muga-muga sadayana sing digolongkeun kana golongan ahli kasalametan, ahli kabagjaan, ahli kamuliaan ti dunya tug dugi ka akhirat. Sing pada kenging syafaat junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenging syafaatna para anbiya, para mursalin alaihi salatu wassalam, syafaatna para aulia, para ulama, para syuhada, para salihin radhiyallahu anhum ajma'in, khususna syafaatna para guru-guru urang sadayana. Emut dongeng Mah Mansur Baheula. Mah Mansur ngadongengkeun waktos amarene bade ngantunkeun kinten-kinten bangsa saminggon deui bade ngantunkeun kieu surat amarene. Da mere terus di sasauran bade ngantunkeun teh tos nya bari kieu Mah Mansur sila di payuneunana anyana kieu. Amarene mah saur pun bapa saur Mah Mansur jadi hirup sadayana ramona teh sadayana hirup. Jadi dikirna teh kieu. Saumur-umurna teh hirup kieu. Oke, dikirin aja gitu. Nah, lajeng amarene nyarioskeun bade pupus gitu. Nyarioskeun teh ketika ka Mbah Mansur. Ari Mbah teh nyarios. Upami saur Mbah Mansur ka amarene, "Mama, abdi canak." Sorot gitu. Abdi canak ka sawarga ku mama. Ari amarene teh nangis anyeuna teh. Saur amarene, "Kiai, mun kami asup ka sawarga, Kiai dibawa ku kami." Gugup Mah Mansur. Nangis nguping teh eta cariosan, ai cariosan wali teh atuhnya. Hargana geus siga kumaha. Ya Mah Mansur nyuhunkeun ka amarene, "Ama, abdi canak ka sawarga gitu. Ai sor amarene, Kiai mun kami asup ka sawarga, Kiai dibawa ku kami." Nangis. Kinten samingon deui bade ngantunkeun amarene. Amarene teh sasauran bade ngantunkeun teh. Malah jauh-jauh hari oge sate acan jaman Jepang pan Jepang pupusna teh. Tos nyarioskeun amarene mah kitu. Ke kami rek balik teh ke di mana Jepang datang. Kitu kan.
diuningakeun ku anjeunna. Leres we pas Jepang datang ka amarene mulih ka rahmatullah. Ya. Ieu kaistimewaan amarene, karomahna amarene anu teu aya bilanganna. Tapi amarene teh muridna Mama Eyang Cibaduyut. Ya. Itu aya Mama Cibaduyut teh guruna para guru. Amarene teh oge guruna Mama Gentur. Mama Gentur ngaos ka amarene. Sanes Mama Gentur aang nuhna sanes tapi ramana. Ya kan? Lajeng Mama Kurtubi na ngaos ka amarene. Lajeng Mama Ajengan Sanusi Cantayan Sukabumi ngaos ka amarene. Di mana tepang sareng amarene teh sanes cium panangan Mama Gentur sareng Mama Sanusi mah, tapi dampal sampean amarene ditambut itu pami tepang teh. Dilingihkeun heula kana kursi bade nambut dampal sampean gambaran. Kok Ajengan surat di kitu ke lajeng disuhun dihadap disuhun lajeng ngadua amarene teh kitu unggal tepang sareng guru teh Mama Gentur teh kitu pamit tepang sareng amarene teh Mama Sanusi Cadayan teh kitu ya ya dar wah guru lagi siga kitu atuh Allah Allah Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabikal karim wa afid 'alaina bi barakatihi libasal 'izz wa takrim wa askinna bi jiwari fi daril na'im wa na'imna fil jannah bin na'imin mubim. Allahumma inna nas'aluka bijahi hadhan nabil mustafa wa li ahli siddiq wal wafa kullana mu'inan wa mus'ifa wa bawina minal jannati wa qarafa wa rizukna bijahihi sallallahu sallam indaka ya Allah qubulan wa izzan wa sharafa. Allahumma inna natawassalu ilaik min nabikil mukhtar wa ahli al-adhar wa ashabil akhyan kafir anna al-dunub wal awzar ya Allah ya Allah ya Allah wa ahrusna min jami'il makhawif wal akhtar wa ajma' bainina wa bainahu fi daril qarar wa taqabbal minna man qaddamna min yasiri amalina fil ihlan wal israr wa hamna birahmatik waghfir lana innaka antal afwul ghafar ya ghafar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salamun al mursalin walhamdulillah rabbil alamin ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al fatiha. Sakitu nu kapihatur ti pribado sapunten sagala rupi kalepotan kakiranganana moga-moga ieu silaturahmi teh sing manjang nepi ka sawarga. Ya, sakitu nu kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.